teh. Eta teh sasajenna teh naon wae eta teh. Komplit. Bir. Allah. Nah, make jeung aya bir. Bir bangsa teh heuh kahayang. Oh, eta teh nya. Syaratna. Bakakak meureun nya. Allah, eta meureun surutu teh nu badag. Ah, kono papai kabeh garang beureum. Nyampe sabaraha nyiru teh teh meureun sasajen. Ya, pada panjir. Beda-beda teh tiap nyiru teh. Beda-beda. Atuh tungtung nama di opi deh mah. Opi. Nah, teh gogogo dan nah, aya eueuh, eueuh ku aing dahakan sih teh. Miseurna duit sing teh siwa teh heueuh. Oh, langsung ngemodal 2,5 juta mah ya. Lamun kitu mah ngamodal 2,5 juta nembongan ka bawah 5 juta tuh untung. Untung. Untung 2,5 juta nya. Ari ieu mah tuh kalakah rugi meureunnan. Rugi sih ah. Siapa bodoh sih teh ieu mah. Pengalamannya Mang ya. Di Gunung Hejo teh nya.